di antara syutingan di masjid Muhammadiyah ibadah yang dilakukan kuliah subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakum bimayun sami-sami mandatkan dengan bersyukur atas karunia Allah Subhanahu wa ta'ala. Kami terus memberikan alhamdulillah kenikmatan kepada sekalian. Oke, salawat dan salam semoga tercurahkan ke junjungan Tuhan yang Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, kepada keluarga para sahabatnya, oke selaku umatnya menantikan syafaat dari yang amin ya rabbal alamin. Oke, aku sami-sami dihormat yang dalam huruf saja ulama beserta ulama sami-sami lakukan di huruf saja sing berkabeh di Islam sing diberikan sehat walafiat sing diberkahan dan guna. Oke, senantiasa saya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, amin dihormat yang dalam Ustaz Hamid yang di Jawa Mas, insyaallah pada isi kajian kuliah subuh Aina anu mudah-mudahan sami sing amin sing dilancarkan bismillah sing kesehatan ya alhamdulillah. Oke, senantiasa ada di dalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, amin dihormat ya dalam para jamaah kuliah subuh Masjid Jami'at Hikmah anu didominasi ku ibu-ibu deui. Anu mudah-mudahan kepada jamaah sadaya Masjid Jami'at Hikmah sing dibabahikeun deui bismillah sing dilaskeun bertamu-tamunan sing nanti si anu kali si disoleh atau disolehahkeun. Oke, senantiasa istiqomah ibadah yang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Oke, ini dikawal yang dalam pemerintahan di RW sampai ke atasan. Mudah-mudahan sami-sami lakukan pemimpin sing dari pemimpin al-mahir mana sing dibawakan dari Islam ini siapkan keadaan. Amin ya Allah. Untuk membersihkan waktu hayu sama-sama melakukan acara yang memasukkan suatu kebahagiaan. Oke, untuk membersihkan waktu dari kurang beralih ke acara selanjutnya, yaitu acara ini yang bagi sebabnya kami insyaallah pada disampaikan oleh Ustaz Hafiz. Begitulah waktu sedang tepat di Nabi Muhammad
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana bihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوه الا بالله اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين تبركا بذكره وتعبدا بتلاوته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر الآية وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Alhamdulillah, kalian izin Allah Subhanahu wa Ta'ala dina enjing ayana orang tiasa ukur mariu bermuajahah dina taraga tolabul ilmi. Mudah-mudahan ukurna orang ngajibna orang ayana ridho sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholawat serta salam berasal dari Kanjeng Alam wassalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katut kapal keluargina kapal sahabatna mudah-mudahan kawalan sadayana salaku umatna amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul Mukarram wal Muhtaram Syekh wa Syekhul Kiram guru orang sadayana abah sahabat dia mudah-mudahan guru orang dipanjangkan Islam untuk barokah dikembangkan kemiskinan istri keturunan jadi tapi kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala kehilang kepada kesembuhan kepada ibu kepada jamaah hadir dari tempat yang mulia sami-sami kupi baris para ibu, para jamaah anu kupi baris tadi dina enjing ayeuna dibaros dipasihan tema tentang masalah Lailatul Qadar. Biasa mah hari pembahasan Lailatul Qadar sok engke biasa mah tos lebet tanggal 20 biasana saja ternyata biasanya kuliah sebutnya beliau namun ningali karena judul-judul biasa minggu pertama padilah puasa terus kayak di tanggal 17 nuzul Quran udah nuzul Quran karena sebelah Lailatul Qadar gimana tuh ini mau gimana macamnya tidak ini makanya ada pasti sebenarnya cuma ketika berbicara Lailatul Qadar itu berbicara pula tentang nuzul Quran. Kenapa? Daulat Allah Subhanahu wa Ta'ala inna anzalnahu fi lailatul qadar.
Saestuna Gusti Allah Subhanahu wa taala nurunkeun Al-Qur'an dina wengian qadar, dina malam Lailatul Qadar. Malam Lailah sebetulna pas orang ngomong kieu urang barakati ka mana ka Gunung Jabal Nur. Gunung teh jabal, jabal teh gunung. Malam Lailatul Qadar, hari malam teh Lailah, hari Lailah teh malam. Di urang bolos sebenarnya ngomong teh malam Lailatul Qadar. Artinya mah penting-penting Qadar lain kita sebenarnya mah. Cai aqua. Ya, cai aqua ada gitu lah. Ini nanti dilihat cai aqua na. Kuku cai aqua teh tak keneh pada aqua. Dawa Gusti Allah Subhanahu wa taala inna anzalnahu fi lailatul qadar. Saestuna Gusti Allah Subhanahu wa taala adalah bahwa kaula nurunkeun Al-Qur'an ieu dina wengian qadar. Upami ningali kana sejarah turun Al-Qur'an, Al-Qur'an itu turunna 2 kali. Maka dina ayat Al-Qur'an ayat bahasa anzalna, ayat bahasa nazala. Upami ningali surat Al-Isra wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazala. Ayat anzalna, ayat nazala. Ternyata ketika kita berbicara turunnya Al-Qur'an, Al-Qur'an itu turun secara 2 tahap. Tahap anu pertama diturunkan 1 tahun sebelum Kanjeng Rasul menerima wahyu pertama. Ialah yuswa Kanjeng Rasul ketika nampi wahyu pertama yuswa sabaraha 40 tahun. Umur Rasul pas 40 tahun nampi karena wahyu pertama. Padahal 1 tahun sebelumnya Al-Qur'an terus diturunkan. Diturunkan di mana? Di Lauhil Mahfuz, turun ke langit dunia anu dinamakeun Baitul Izzah. Sekali lagi, Al-Qur'an turun pertama kali di Lauhil Mahfuz, turun ke langit dunia, disimpan di tempat namanya Baitul Izzah. Di Baitul Izzah ditulis Quran teh. Ditulis ku malaikat anu namina malaikat Safaro Kiramin Baror. Di aidi Safaro Kiramin Baror. Nah, turun Al-Qur'an anu pertama kali eta ti Lauhil Mahfuz. Turun ka langit dunia ditulis ku malaikat Safaro Kiramin Baror. Disimpan di Baitul Izzah itu terjadinya dina Lailatul Qadar. Tanggal sabaraha masyhur di urang sok disebut wengian nuzulul Quran. Tanggal 17 Ramadan. Ayeuna tanggal sabaraha Ramadan? Hah? 11. Berarti karena nuzul Quran teh kirang leuwih gedeg dinten deui kirang leuwih. Nah, turunna Al-Qur'an ti Lauhil Mahfuz ka Baitul Izzah turun dina wengian qadar. Oh, berarti bisa diambil satu kesimpulan bahwa Lailatul Qadar eta terjadinya pada wengian 17 Ramadan. Itu cek satu pendapat. Yen masalah tanggal-tanggal sabaraha mah seueur pendapat beda-beda ulama. Jadi kesimpulan adalah Al-Qur'an turun di Lauhil Mahfuz ka Baitul Izzah, ditulis ku malaikat Safaro Kiramin Baror, disimpan di Baitul Izzah langit dunia nyaeta wengian Qadar tanggal 17 Ramadan. Tah nembe ti Baitul Izzah dicandak ku malaikat Jibril karena diturunkan ayat demi ayat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat pertama anu
anu diturunkan ku malaikat Jibril dengan melalui perintah ti Allah adalah surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Nah, itu merupakan ayat-ayat pertama anu diturunkan melalui malaikat Jibril ka Kanjeng Rasul. Sabab dimulai eta ayat turun, maka Al-Qur'an turun ka Kanjeng Rasul ayat demi ayat secara munajamah atas nama secara diangsur. Henteu dikontankeun. Upami ke Lauhul Mahfuz mah enten. Misalkan di Al-Quran bisa Al-Quran di Lauhul Mahfuz diturunkan ka Baitul Izzah sagebleganana sabuleukeunana orang dia satu naon sebutannya sakieu pokona 30 juz langsung disimpan di Baitul Izzah. Tapi ketika diturunkan ke Kanjeng Rasul melalui malaikat Jibril turun nanti secara diangsur munajaman. Untuk langsung sadayana turun, tapi ayat demi ayat tergantung dengan kejadian anu menimpa Kanjeng Rasul. Tah berarti lamun kitu mah urang bisa ngambil kesimpulan bahwa Lailatul Qadar teh ada kemungkinan terjadi dina wengian 17 Ramadan. Contohnya upami tanggal 17 mah berarti aya arep-arepkeun keneh. Cuma masalah Lailatul Qadar itu bukan sesuatu anu bisa urang teangan. Lailatul Qadar itu seperti orang nganggapna anugerah sendiri. Allah memberikan anugerahnya kepada orang yang Allah kehendaki. Kajian penting ratusan jelema, ribuan jelema neangan hiji anugerah ketika Allah mengersakakeun Allah merek. Tapi ketika Allah maksudkan kajian tinggal ada jelma biasa wae kating alina teu kiai teu ustaz teu santri, tapi ketika Allah memang maksudkan siapa yang bisa menghalangi? Karena bahasa Lailatul Qadar itu upami ningalikeun hatina aya tilu pengertian. Aya mengatakan al-qadri dirinya adalah kemuliaan. Ayat mengatakan al-qadri dirinya dengan Lailatul Qadar adalah takdir. Ayat deui Lailatul Qadri dirinya hartina teh sempit. Lupami urang ningali kana Lailatul Qadar al-qadri anu pertama anu hartina mulia memang pada malam Lailatul Qadar dinyatakan wa ma adraka ma Lailatul Qadri Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Keunggulan kemuliaan malam Lailatul Qadar itu sebanding dengan waktu 1000 bulan. Upami ningali Lailatul Qadar al-qadarna diartikan sebagai kemuliaan, lebih mulia, lebih agung dibanding 1000 bulan. Ayat ini menyatakan al-qadri dirinya adalah takdir artinya. Ternyata pada malam Lailatul Qadar Allah merintahkan ka malaikat Jibril, ka malaikat Mikail, ka malaikat Israfil, ka malaikat Azrail supaya nyandak tulisan-tulisan anu berkaitan jeung takdir-takdir jalmi. Pan kamari sataracan puasa aya wengian nisfu Sya'ban. Supaya dina pamongsan ketika nisfu Sya'ban ditetapkanlah takdir-takdir manusia. Itu belum di ACC. Ketika tos di ACC dibagikan ka opat malaikat mudabirat Jibril, Mikail, Israfil kalah dibagi-bagikan ke makhluk-makhluknya. Mantakna ada yang mengatakan malam qadar teh malam takdir. Dina malam takdir tah didinya kurang nyaho manggain sanesnya kurang bakal dibagikan catatan kurang satauneun ka hari.
dimulai naon dimulai dina masalah rizkina tah rizki urang di tahun ayeuna ka tahun payung teh tos aya catatanana dibagikan teh ketika wong yang koda geuningan teka tempok lamun katempo orang bisa komen riweuh urusan lamun katempo suku-suku teka tempok pertama biasanya mah orang sok ada masalah teh sok ada sekitar kana masalah isi anu kadua anu diatur ketika malaman koda oge nyaeta ajal manusia mungkin Ramadan ayeuna jeung Ramadan tahun kapungkur aya bedana naon dulur urang Ramadan ayeuna mah teu miluan puasa sabab naon sabab pupus memang tos aya ajalna tah ajal manusia ti Ramadan ayeuna dugikeun ka Ramadan anu payun tos diturunkeun catatanna dina wengian qada teu pandang bulu masalah ajal arek nu sepuh ti heula arek nu ora ti heula ieu mah arek ibu ti heula aku mangga abdi pandeuri bios atuh sambalkeun abdi pandeuri ibu ti heula aku mangga eta kitu masalah itu jadi pan dina wengian Syaban wengian nisfu Syaban sok yasinan punya sok yasinan yasin bara balik ke ruang sholat anu pertama minta tetap iman minta panjang umur terus rizki anu katilu minta tetap iman tah dina nisfu Syaban bener ditentukan ajal-ajal cuman di ACC dibagikeun ka makhluk-makhluk teh ayeuna ieu dina wengian qada wengian takdir masalah rizki masalah umur masalah jodoh rasa kana masalah eta teh ditentukeunna dibagikeun dina wengian qada nah kamu misalkan bisa nyontek mah ngeunaheun kan ya misalkan dia pas wengian qada 17 Ramadan wengian qada turun malaikat Jibril mawa daftarna aja tahun-tahun ayeuna nomor anu dia mungkin di masjid gitu siap-siap dan ayeuna ya nomor anu punya namun gitu mah tadi mah kelihatan masalah maut masalah rezeki masalah aja jeung saja takdir manusia dibagi teh di wengian qada aya nu katilu wengian qada teh al-qadrina diartikeun sebagai sempit maksudnya naon ketika wengian qada tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha malaikat-malaikat turun di langit bahkan di arsy bahkan di sidratul muntaha turun sadayana ka alam dunia sehingga benar sehingga alam dunia lamun didatangan ku malaikat hareureun cuma sayangnya hiji malaikat teh katempuan lamun kira-kira malaikat tak katingali ku urang di langit di sidratul muntaha di arsy turun sadayana kumpul di alam dunia pasti leuyeun lamun misalkan katingali tapi ternyata teu katingali cuma ketika al-qadar diartikeun dengan kesempitan itu maksudnya adalah wengian qada teh wengian anu malaikat tarawun sehingga alam dunia karasana sempit itu pertanyaan deui apa yang terjadi pada malam Lailatul Qadar bagaimana asal muasalna asbab nuzulna sabab turunna Lailatul Qadar ka umat Kanjeng Rasul sabab cek hiji keterangan Lailatul Qadar mah khususiyah dipasihkeunna ka umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asal masalah kieu dongeng mah teh dina hiji waktos Kanjeng Rasul sareng sahabat menuju ke riungan lokap malaikat Jibril suruh malaikat Jibril ke Kanjeng Rasul nyaritakeun bahwa kapungkur aya hiji jalmi aulia Allah anu bernama Syamun Al-Ghazi lamun cek bahasa urang mah sok disebut Samson
Padahal lamun ningali kana bahasa Ibrani, bahasa Suryani, Syamun teh artina Simon. Jadi orang-orang mana Simon biasanya orang-orang itu bahasa Ibrani. Namun bahasa Arabnya disebutnya Syamun. Syamun ieu hiji jalmi anu yuswana dianggo ibadah selama 83 tahun 4 bulan. Dina umur 83 tahun 4 bulan eta anjeunna wengina ngalaksanakeun salat, ngalaksanakeun ibadah, terus siangna dipake jihad, dipake perang. Memang salah satu karomana aya nu menyatakeun Syamun ieu adalah wali, aya nu menyatakeun Syamun ieu adalah nabi. Wallahu a'lam. Mana yang benar? Duka wali bukan nabi. Pokokna mah ngagantungan keistimewaan anjeunna lamun putingna dipake salat, dipake ibadah, teu dipake sakicip-cicip acan pikeun sare. Lamun beurangna dipake terus-terusan perang. Lahirna di Gaza. Maka kan Palestina, Gaza, ayeuna dugi ka ayeuna perang keneh wae. Memang hati dina Gaza teh perang. Jadi tong aneh, jadi cuma perang wae. Tasyahud ieu adalah orang Gaza, orang Bani Israil. Dina umur sakitu 83 tahun 4 bulan, lamun dihitung kana bulan eta teh 1000 bulan. Selama umur 1000 bulan eta anjeunna pentingna salat beurangna perang, pentingna salat beurangna perang. Ketika perang ge henteu dibaturan. Sosoranganan. Perang sosoranganan. Teu eleh dikeresakeun meunang ku Allah. Ketika nguping carita itu Rasul nyaritakeun ka para sahabat. Sehingga sahabat caricing termenung sedih. Kunaon sedih? Hoyong amat supaya bisa seperti Syamun al-Ghazi. Pentingna ibadah sholat beurangna dipake perang. Maka kusabab aya keinginan sahabat bisa seperti Syamun, tapi kan ternyata umat Kanjeng Rasul bujang-bujang kana umur 80. Pan ari umat mah kumaha nabina. Yusra Kanjeng Rasul ketika pupus yusra sabar 63 tahun. Mantapna umat Kanjeng Rasul mah baina sitin wasafin umur teh antara 60 dugi 70. Anu lewat kana 80 tahun mah ayeuna mah mungkin jarak ayeuna mah. Jadi bujang-bujang bisa perang dugikeun kana 80 tahun. Ibadah oge kadang-kadangnya kadang kurang mah rajin teh ketika geus kada kakoloteun. Teu keur ngorang rumasa Bandung geus ada korop ya saeutik Bandung teh bisa, gaweul teh bisa, karena rada bener hirupna. Nya, rada bener, rada bener. Syukur keneh saeutik alhamdulillah dibere eling ku Allah. Tah, ketika sahabat hoyongeun bisa perang pas itu, bisa ibadah pas itu, tapi kan ternyata Allah tengersakeun. Tapi Allah nurunkeun hiji wengian anu kamuliaanna sabanding bahkan leuwih tina 1000 bulan ngalaksanakeun ibadah. Nyaeta wengian Qadar, Lailatul Qadar. Mantapna aya istilah Lailatul Qadar teh khairun min alfi syahr, malam yang lebih baik dibanding 1000 bulan. Hartosna kumaha 1000 bulan ieu? Apakah benar-benar 1000 bulan ataukah 1000 bulan dengan satu bahasa doang? Cek ulama al maksud mutlaqul kasrah. Maksudnya 1000 bulan eta henteu aya batasan. Jadi upami penting 17 dina misal
penting 17 ayeuna eta teh Lailatul Qadar. Misal urang kadengeran keur ngalaksanakeun salat sunah, maka saur ulama salat sunah urang anu eta sabanding jeung urang salat sunah selama 1000 bulan. Nah, sok pikir-pikir ku ibu, kira-kira yo 1000 bulan urang salat sunah 2 rakaat, tapi terputus-putus. Allahu Akbar tahiyat, langsung deui Allahu Akbar tahiyat, langsung deui Allahu Akbar 2 rakaat. Kira-kira 1000 bulan sanggup teu? Moal. Urang ngaos Al-Qur'an di malam 17 Ramadan. Ternyata Lailatul Qadar. Urang ngaos Qur'an, maca Qur'an nganseukeun alif lam mim bara huruf. 3 huruf alif lam mim. Berarti eta 3 huruf urang teh dibaca selama 1000 bulan. Lamun keur pas-pasan Lailatul Qadar. Itu cek satu awal ulama. Tapi cek awal al-sanis mah Lailatul Qadar tak 1000 bulanna adalah mutawatir bilangan yang tidak bisa dibahas. Wallahu a'lam dan jalan sampurna balasanna sakumaha. Pertanyaan pan ayeuna diurang teh peuting. Misal pan Lailatul Qadar teh peuting. Diurang peuting. Apakah di wilayah lain pas peuting? Diurang peuting ayeuna. Perbedaan antara Indonesia jeung Arab berapa jam? 4 jam. Pamit telat lebih awal urang. Jadi upami urang jam 7 wengi di Arab mah masih kene jam 19 kurang 4 15 jam 3. Lamun misalkan di urang Isya jam 7 peuting, di Arab mah jam 3 sore kene. Berarti di urang peuting di Arab mah sore kene. Bang Lailatul Qadar teh peuting. Apakah Lailatul Qadar terjadinya di urang kumpul? Apakah Lailatul Qadar terjadinya di Arab kumpul? Bang ieu Quran turunna di Arab berarti di Mekah. Berarti Lailatul Qadar terjadinya ngana satu di Mekah. Namun hal itu maka saur ulama ketika hiji perkara teka hati ku otak, teka bayang ku akal, tos cukup imani we urang. Masalah kurang kabagian Lailatul Qadar atau terima itu mah kersani Allah. Lamun di urang ya ayeuna jam 5 isuk. Ayeuna jam 5 isuk. Lamun di Amerika Serikat ayeuna kana maghrib. Lamun misalkan dijieun menang Lailatul Qadar, berarti di Amerika Serikat kabagian meureun. Kan barang keneh. Berarti kan malaikat misalnya terima keur ngomong gelo we nya, keur ngomong gede. Cek malaikat teh, ayo orang enak ke Indonesia Lailatul Qadar misal. Terus itu di Indonesia kan misalkan yang 7 peuting Isya. Terus Isya peuting ya orang ke Indonesia lah. Beres di Indonesia ayo pindah ke Amerika aja untuk malaikat itu juga yo ngabri ke Amerika saja. Tah teh kituan berarti. Terus kumaha terjadi? Apakah sealam dunia segebegan sekali ngumpul? Berarti Indonesia juga berapa nih murid? Jawabannya wallahu a'lam. Dan maka hati ku otak eta mah kersani aku Allah dijadikan Lailatul Qadar di tempat. Aku kumaha Allah? Arep dijadikan sakali ngumpul. Aku kumaha Allah? Eta mah Allah. Urang ngan sebut berusaha masalah aslinya itu dikembalikan ke Allah. Pertanyaan ini muslim bertanya mah sebenarnya iraha Lailatul Qadar teh aya nu menyatakeun kaul anu masyhur Lailatul Qadar terjadinya dina wengian ganjil 10 terakhir dina bulan Ramadan. Berarti tanggal 2 Hiji, tanggal 2 Tilu, tanggal 25, tanggal 27, tanggal 28 wengian
wengi 21, 23, 25, 27, 28. Namun nyandak pendekatan eta. Tapi kan tadi bahas Al-Quran turunnya pada tanggal 17 Ramadan. Oh, berarti pendapat tadi salah. Itu bisa gitu. Ayat kemungkinan benar. Ayat geus masuk dia. Lailatul Qadar terjadinya pada malam 27 Ramadan. Pasti seseueurna terjadinya malam 27. Sabab naon? Sabab ningali tina huruf Lailatul Qadar. Lam, ya, lam, ta, hamzah, lam, qaf, dal, ro. Sabar huruf. Salapan. Terus dina surat Al-Qadar diucapkan lafaz Lailatul Qadri teh sebanyak 3 kali. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Nu tadi hurufna 9 diulang-ulang sebanyak 3 kali. Cek hiji kawal Lailatul Qadar terjadinya pada malam 27 Ramadan. Cek hiji kawal. Tadi pertama 17, ayeuna tanggal 27. Ayeuna nu bingung umat. Ieu pisan beda-beda cenah jelaskeun aja. Wong akur cenah pengajian. Haji di dieu cenah malam 17. Pindah haji kali itu malam 27. Ieu usah wong akur cenah. Ayat ini menyatakan Lailatul Qadar terjadinya 1 ganjil tayangan sorangan. Akhirnya umat bingung. Cek abdi ya, masalah Lailatul Qadar mah lalu masalah di tayangan. Tapi ketika seorang hamba sudah layak menerima anugerah keutamaan Lailatul Qadar, maka Allah pasti memberikannya. Jadi lain orang anu nyaman, orang anu manteskeun awak. Contoh ieu abdi murah kali kene. Terus abdi minta motor kesepuh, minta motor, minta. Tapi ternyata kalau abdi benar. Kira-kira dipastian mau. Tapi ketika kelakuan abdi benar, ketika teu mental pasti dipasihan. Tak mungkin Lailatul Qadar kos itu. Jadi ulah-ulah usabab wah Ramadan itikaf terus. Beres Ramadan beres itikaf. Wah Ramadan mikir terus. Beres Ramadan beres witirna. Wah Ramadan semua terus. Qobliyah wa dia bieuteur sadaya. Beres Ramadan geus kabeh. Sanes kitu sebetulnya. Tapi ketika orang siap, orang memang teu aya iming-iming hayang kieu, teu aya iming-iming hayang itu, estu hayang menang dari Allah, ada kemungkinan ketika awak orang siap, Allah akan memberikan wong yang pengganda. Ada kemungkinan positif, cuman Allah yukti alama yasha. Allah memberikan sesuatu, memberikan anugerah kepada hamba anu Allah kasih. Cuman dia diberi isi-isi, dia cek ulama. Lailatul Qadar teh bisa ditengahkeun kumaha poe awal puasana. Kamari orang puasa kenal kawitan Minggu, lamun anu nyandak Minggu. Sebab hiji pendapat Muhammadiyah menyatakan puasa Sabtu kene. Akhirnya orang bingung deui, bener mana ya? Umat bingung deui wae. Mana yang benar? Dua lagi benar. Yang benar mah untuk puasa. Cek ulama, namun hayang nyaho iraha Lailatul Qadar teh bisa ditengahkeun dina poena. Fa in kana awaluhu yaumal ahad aw yaumal arbi'a fa hiya lailatul tis'in wa ishrin. Lamun puasana awal Ramadan dina poe Minggu atawa poe Rabu, maka Lailatul Qadar teh terjadina wengian 29. Beda di wae tadi 17. Cenah 27. Ayeuna ningali poe 28. Akhirna nu mana kabeh gawean. Karena eta bener. Dimulai dulu tina hiji keneh. Sebab aya nu menyatakeun Lailatul Qadar teh di malam akhir Ramadan bisa terjadi. Jadi orang semakin bingung. Ayo menyatakan Lailatul Qadar terjadi. Nah, oke,
wong yang terakhir bulan Ramadan. Akhirnya umat bingung aja rumah tengah mati hiji acan. Eta nu salah. Tah lamun misalkan puasa awal Ramadan dina poe Minggu atau poe Rabu, Lailatul Qadar teh dina wengian 28. Nah, berarti urang buka kisi-kisi palah lumayan. Dilihat teh 17, 27 jeung 28. Eta kemungkinan anu dipilih ulama. Aya menyatakeun pasti 17, aya menyatakeun pasti 27, ngan aya dia menyatakeun kemungkinan 28. Akhirna mah nu mana poe-poena, nu mana poe tanggana, yang penting urang berusaha. Masalah bacaan Lailah, nang Lailah teh dimulaina ti Isya. Dugikeun ka subuh, ka terbit fajar. Berarti Lailatul Qadar teh lila. Lainan sama menit 2 menit, beberapa jam. Dimulai orang sholat Isya, eta termasuk Lailah. Sebetulnya cuma ayat keutamaan tersendiri bikin jami anu menerima anugerah tersendiri. Jadi eta jami ketika Lailatul Qadar teh diusap, bahkan salaman jeung malaikat Jibril eta anu mendatangkeun keutamaan anu beda. Sahaja Allah a'lam. Mungkin di mana mah urang tos yang kana anu dipraktekeun mudah-mudahan. Nyaho-nyahona talama namun ngaji Lailatul Qadar mah kuduna pasna kajelma anu pernah ngalaman Lailatul Qadar. Pasna mah cos-cos gila, urang ngaji bab haji. Ngalaksanakeun ngaji bab haji teh kuduna mah kan terus ngalaksanakeun ibadah haji. Urang ngaji bab nikah kuduna mah anu ngabah teh antos nikah, antos rumah tangga. Tah ieu ge Lailatul Qadar pas nama ngaji teh ku jami anu tos pernah ngalaman Lailatul Qadar. Jadi ku apal kumaha ayat alamna, kumaha ciri-cirina jeung naon anu bisa ditengahkeun. Sabab Lailatul Qadar ge aya ciri-cirina dina ciri-ciri alam. So, ulama ya salah satunya Lailatul Qadar ketika terjadi laut caina anu asin ngajadi tawar. Salah satu cirina laut anu sakit ku asinna ketika wong yang kita mah pernah dadak ngajadi rasana tawar. Pas teh biasa we. Terus alam anu biasa negara ande raliweuh ngadak ini. Terus tatangkalan dadaunan katingali Stup nanya nunduk pas nunduk lah. Tapi pan hese kan ya. Urang cicing ayeuna rada di gunung. Aya karasaan laut cai laut ya jauh kene ka laut. Namun misalkan yang hari tatangkalan urang kadang sok tiris ka laut. Akhirna mah ka laut henteu ningali tangkalan teh sare. Aya ciri-ciri alamna anu pernah ngalaman Lailatul Qadar mah yakin pasti terang. Nah karena cocok mah urang punya mah pangke mah penceramah anu tos pernah mengalami Lailatul Qadar. Cuman wallahu alam maksudna. Cuman cek ulama SST mah ya SST sebut-sebut teuing pan urang mah rada sebut nya. Lain rada bener bener kadang sok kedua ngomong geus 20 kali itu mah pikiran geus sama-sama. Masalah poe pisan, masalah itu pisan. Akhirna mah pikiran teh kana tarawih ge. Alhamdulillah masjid sekarang semakin maju jamaah. Bener maju teh. Oh, paling masjid ka maju. Hese-hese teh Bu. Aya hiji amalan anu ganjaranna sebanding, dan sanes sebanding bisa ngabandingan karena amalan dina wengnya Lailatul Qadar. Naon? Sahabat ulama wa yakfi fi qiyamiha shalat isya wa subhi fi jama'atin. Lamun misalkan SST man sholal maghriba wa isya fi jama'atin
faqad akhadha bi hadzin wafidin min lailatul qadri. Sahajami anu ngalaksanakeun salat maghrib jeung salat isya fi jama'atin secara berjamaah, faqad akhadha bi hadzin wafidin, maka mendapatkan jatah bagian sebanding jeung dina wanian keutamaan Lailatul Qadar. Nah, tata sampeun tanya, kada dipaksakeun mah, duka ibu ya. Kan ibu biasana maghrib sok ibu-ibunya. Nah, hendak kenal upami gaduh putri, ajak berjamaah salat maghrib, salat isya berjamaah, kata bisa sebanding ganjaranna jeung ngalaksanakeun ibadah dina wanian. Sebelum kene wae Allah aya kene bahwa man shalla isya fi jama'atin fa kana ma qama syatrul lail fa idza shalla subha fi jama'atin fa kana ma qama syatrul akhir. Sahajami lamun misakeun dina salat isya ngalaksanakeun berjamaah, maka sarua jeung melaksanakeun ibadah satengah deui. Terus ketika sholat subuhna ngalaksanakeun berjamaah deui, maka geus ngalaksanakeun ibadah satengah penting deui. Berarti ibadahna sarua saeuting jeput. Lamun misalkan sholat isyana berjamaah, sholat subuhna berjamaah. Aya deui nu leuwih ringan. Sahajami anu ngalaksanakeun sholat isya dina wengian terakhir atau dina penting takbir secara berjamaah, cawab ulama sarua jeung mendapatkeun ganjaran keutamaan Lailatul Qadar. Nah, di hese-hese teh mah namanya aya wae sih kelitna emang. Aya wae kelit. Lo urang ulama kubageun-bageun apa ya? Di bageun-bageun ulama. Lo ari kedua-kedua teh mah tuh. Man syahida isya'a al-akhirah fi jama'atin min Ramadan faqad adraka Lailatul Qadri. Sahajami anu ngalaksanakeun salat isya anu akhir secara berjamaah dina wengian Ramadan eta sarua mendakan kana Lailatul Qadar. Sebut-sebut teh mah gitulah. Ulah penting we tah. Akhir. Hah? Akhir puasa. Bukan puasa akhir. Nah, bukan puasa akhir. Penting takbir lah. Tawang terakhir. Karena kisah terakhir lah pilihannya kedua ya. Oh tinggal 2 kali doang ya. Kira aku sebel-sebel kene mah. Di kita yang tinggal penting betul. Diberi pilihan tilu kue 17, 27, 28 sama kene wae. Aku nggak sebel-sebel teh kisah terakhir. Kira aku sih bisa berjamaah. Itu bila ya lah yang Ramadan. Nah, jadi mudah-mudahan dina masalah Lailatul Qadar meskipun walau a'lam, tapi mudah-mudahan orang bisa bagian keutamaan Lailatul Qadar. Yang nama tosrah yang mana tosrah pada cara hingga saya kalau itu pengen mengajarkan ada Allah yang berjamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umur umat Kanjeng Nabi Berpuluh sampai tahun 90 akhir
Menghindari acara selanjutnya yaitu pengurusan doa. Menghindari acara selanjutnya yaitu pengurusan doa. Insyaallah nanti dipimpin doakan saja pengurusan doa sing abdi selaku MC yang berdiapunten bila kata-kata kilang enak. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami bersalawat kepada Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah.